lamun Pangandaran lokalisasinya ditutup atau arek dimusnahkan eta setuju tuh terus kumaha ke depanna gitu. Oke, WhatsApp Mamang balik deh jeung urang Jaki Sundanis di channel Punggawa Dadas. Aje. Baca. Ayeuna urang arek ngajian video tentang wawancara jeung Pak Boy. Pak Boy teh orang mana identitasna mung disebutkeun. Tapi sampai lanjut video, urang hayang marane subscribe heula, subscribe maksudna, subscribe, like, komen supaya channel ieu bisa berkembang jeung bisa menyebar. Bisa jadi manfaat. Oke. Ayeuna perkenalan heula di dieu urang aya ieu jeung jelemana ya, Pak Boy na ya. Namanya sa? Nami Abi Danang. Orang mana? Ayo orang mana nama? Belah di Banjarsari lah. Oh, belah di Banjarsari. Aya umurnya sabaraha tahun ya? Abi 20, badeka 22. Mau ditawar ya 2 genep lah. No. Hari statusnya ayeuna ya. Pemirsa teh anjing pemirsa nya dulur teh hayang apal statusnya teh jomblo apa henteu? Status mah jomblo atuh. Nah, jomblo wae sorangan wae jiga tiang listrik. Jomblo kan penting baseuh. Oh, tiang listrik kaujanan ge basuh. Atuh beda atuh. Beda. Ayeuna urang di dieu boga pertanyaan jeung ayeuna kan posisi keur di Pangandaran ya. Ayeuna tujuan ka Pangandaran teh naon? Nya refreshing sabari milarian Daging guys lah. Tujuan KPND teh refreshing bari jeung neangan dagingnya. Lamun tujuanna jeung daging tak eta biasana sok mawa di rumah atau di lokasi. Nya lamun teu aya di bumi nya di dieu, mun aya di bumi nya di ditu. Lamun misalkeun mawa di rumah eta barangna biasana ka dieu teh langsung liburan heula maksudna milari tempat nu nyenangkeun daging atau langsung milari lokalisasi. Ya mimiti mah liburan heula renang nyenangkeun we nya nyenangkeun lah pokona mah. Biasana eta lamun jang tempat ngaluarkeun budget sabaraha eta teh aya kelas-kelas teh nya mun hayang di AC 150 geus paham pisan we pokona mah. Mun hayang kipas sungkul nya 50 lah paling ngira tayana naonan 30 aya kasur rumput. Tapi terus terangeun di dieu ka mamun langganan. Terus terang atuh sadaya ge di dieu mah. Pak Boy yeuh atunya. Tah, misalkan lamun main eta transaksi jeung anu boga tempatna eta teh osok full time apa setengah hari? Abi masuk di jam genep nepi ka jam genep deui, genep enjing-enjing. Di jam genep naon aya mangkatna? Di jam genep magrib nepi ka jam genep enjing-enjing. Guys, ya bener-bener full time guys eta mah. Biasana lamun geus nepi tempat gitu langsung kumaha eta teh prosesna gitu langsung transaksi di tempat atau emang pas balikna mayarna? Ya langsung transaksi, papendak jeung anu gaduh tempat langsung mayar. Oh gitu. Jadi pasien kuncina. Ya. Lamun tos beres eta biasana lamun main gitu ya eta teh lampuna sok dipareuman tara. Ari abdi mah sok kadang kumaha cewekna. Lamun biasana lamun posisi nu paling favorit naon Favorit posisi ngentep. Ngintep sendok apa bangkong sapintrong ya? Ngentep we lah. Oh, nya ngintepnya juga iyalah entep lumpia meureun lah. Tah, lamun efek nu karasa biasana saatos eta teh saatos main gitu reresepan lah biasana. Naon wae efekna eta teh? Paranas tiris. Muriang lah intina mah rarieut. Tapi kaditu nama fresh. Fresh kana otak kana awak deui. Seger lah kana badan. Moal puyeng deui moal. Moal. Semangat.
Tapi lamun bedana nu sok main jeung nu teu main mun kana awak kumaha Nu tara main mah sok laleuleus ka tempona teh. gitu deh nya biasana. Tuh biasa tara miceun gitu mah. Tara. Eliksirna pinu keneh nya. Mohon. Maksudnya lamun nyandak di bumi jeung di barang di dieu kumaha misalkan lamun di bumi teh budgetna atau leuwih ageng leuwih alit gitu. Lamun ti bumi mah modal beungeut jeung modal motor. Motor ge motor alus ulah nu Lamun anu ngayakinkeun kitu ka awewe. jadi meh pergerakanna cepet gitu. Mohon. Jadi dikejar deadline ya. Mohon. Ngan nginghilap cangcut krokodil. Oh nya abi teh hilap ya teh. Lamun biasana di lembur gitu model masalah nu kitu teh dibungkusna namina naon masalah main teh naon macul ngelekui apa naon. Macul. Ngelekui bahasa mana ya? Ngelekui teh asana Ulu apanya? kedung dulu ka dieu lah melekui. Kumaha daerah sih masing-masing. Benten-benten. Biasana lamun di dieu kantos teu milarian barang di dieu. Lamun di dieu kantos, ngan di dieu teh rada arawis nih. Jebangan sakedap. Sakedap teh maksudna sakali transaksi teh berarti sakali keluar. Sakali pret entos rapi. Kali sorana pret gitu. Pret lah paham. Paham ya Pak Boy mah ya, Pak Boy Banjarsari sawilasa. Wilayah sekitarnya pasti para raham lah bahasana ada soalnya yang rada dibungkus lur. Terus lamun misalkan ayeuna aya teu waktu selain jeung daging teh jeung babaturan teh aya teu lah liburan ke Pangandaran teh. Ari jeung babaturan mah tepat di resep ning. Ngan liburan capek hungkul, mending kene jeung daging mah puih sehat. Seger lah kana awak. Jeung babaturan kumaha gitu. Lah capek hungkul meakeun duit. Teresep Macul henteu nya. teu macul. Berarti babaturan mah lobana apalna ulin hungkul ya. Nya mulai napalin dah. Nah, ini kan guys, jadi lur lah naon sarua wae. Ya urang aya pertanyaan terakhir jang si Danang. Jadi lamun Pangandaran lokalisasinya ditutup atau arek dimusnahkeun eta setuju tuh terus kumaha ke depanna gitu. Mun tiasa mah ulah karunya ka abi, karunya kanu sanes deui. Eta teh kumanya pendapatan bagi orang Pangandaran. Mun tiasa mah losmen ge diperbanyak. Terus pesan-pesan terakhir yang Pak Boy kumaha ya sekalian arek penutupan. Lamun ulin sekedar ulin ulah hayang men keneh. Nah, eta guys sababaraha pertanyaan ti urang. Ieu mah himbauan ka budak leutiknya ulah dicontoh nu kieu mah, ieu mah soalna bacot santuy lah biasa jeung barudak ya mah. Saacana urang minta ampura bisa aya kasalahan. Tong poho di subred. Like jeung share. Sampurasun, salam Sunda.